Yen mah di jalan Kurdita aya tukang roti nu bener-bener terlengkap nu hargana murah kok kayak bomboloni anu bener-bener ngagecot si kaki ya. Harga roti nanti mung dari 1000-an aja pira kue ari bek teh bener badak tinggal di jalan pasar oge hargana mung 1000-an aja tuh ah. Ya mah tuh cocok pisan buat acara nikahan lamaran atau keur Jumat berkah tuh meuli we di dieu tah. Orang ditinggal teh alah si ari bek teh di dieu oge gudangna kue ulang tahun atuh hargana teh mung 70.000-an aja. Kalau deui si brownies pisan keju na malah ya bener-bener fresh from the open mah bener-bener jadi primadona tuh ah. Miti bolen manisan cemilan asinan lo pokona mah sagala aya di dieu teh aing mah meuli lieu. Ejek 50 juta kali barudak kali bek teh di dieu oge ya ruti gelung anu bener-bener pirali Bali atuh ya batu kudu jauh-jauh ngapung ka Bali heuh. Orang di Cilewageun teh alah si aing mah meni munu kieu si usiana lo bada ya. Komo deui nu rasa tiramisu na malah si tiramisu teh bener-bener buyah bayah tararumpeh kitu barudak. Hayang ngamuk lah si kami mamanya bombolonnya anu pirate oge aya di dieu teh. Orang diperejelkeun teh alah si usiana meni loba kitu barudak aing mah. Jejeli asinya coba waduk ha.